sok diidgomkeun tara urang. Sok diidgomkeun tara dalma yunansin. Tara nya sabab cek tadi mutaqoriben mah ari dina idgom mutaqoriben. Kumaha tadi teh? Idgom mukulisakinin kod wajabat teh? Ari idgom mutaqoriben mah reujeung idgom mutaj. Nan? Dina idgom mutajani sen mah menang. Tuluy? Dua. Dina idgom mutaqoriben eta koidah nu eta nya. Dina idgom mutaqoriben rejeung idgom mutajani sen eta mah menang. Menang dua jalan, hiji menang idhar, dua menang idgom. Menang di idharkeun macana teh sapertikeun laqod sami'a. Menang di idgomkeun sapertikeun laqos sami'a. Lamun di idharkeun macana teh laqod sami'a. Lamun di idgomkeun macana teh laqos sami'a. Ari urang macana idhar tawa idgom? Idhar. Urang mah sabab ieu mah mutaqoriben anu macana kudu diidharkeun. Makana ceuk tadi dina idgom mutaqoriben mah meunang dua jalan, meunang idhar, meunang idgom. Saur dina koidahna. Teraskeun heula nomor katilu. Nomor katilu aya nu dingaranan mutajanisen. Ari mutajanisen teh silih jinisan. Awasela koidahna. Mutaqoriben awyakuna tapako bimakhrojin duna sifati hukiko. Hartosna mutaqoriben berarti mupakat dina makhraj. Ari mupakat teh naon? Sami nya. Ari mupakat teh sami. Mupakat sepakat, urang geus mupakat ieu berarti geus sami nya. Berarti sami makhraj ngan beda beda sifat. Nu kahiji berarti makhraj nama sa sami. Tidinya kaluarna dua nana teh ngan peda pas palembang sifatna be beda. Naon nu makhrajna sami sifatna beda? Sapertoskeun ta mayunan to. Ta mayunan to. Ta mayunan to. Ieu huruf ta sareng to teh makhrajna sami. Ngucapkeunana sami tidinya nya ta to ta to. Rarasakeun tungtung letah ta to ta to. Sami antara teh didinya nya. Sabab huruf nu sami teh ta to naon hiji deui? Daunnya eta teh sakaluarna teh sami. Tina tungtung letah diantelkeun kana jangkarna wawasanaya anu paling luhur. Nu mana wawasanaya teh? Ieu nu pangharupna nu jiga kampak wawasanaya teh. Tungtung letah diantelkeun kana jangkar. Ai jangkar teh naon? Tempat jadina atawa gugusi wawas anu payu nu paling luhur. Ta to ta to ta to. Sami naonana teh makhrajna teh ngucapkeunana teh ngan beda dina sifatna benten. Naon bentenna teh? Diantawisna dina to mah sok aya naon? Sok aya kol
kolah dina ta'ma teu aya kol-kolah